Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunnah jeung disunatkeun pi sujudi dina sujud naon wad'uan pin nenden irung. Bal yuta'akkadu balikta dikukuhkeun itu wad'u lil khobari sahihin karena aya hadis sahih. Wa min sama sareng tina kulantaran kitu. Naon kitu teh aya khobari sahih. Ihtiro tadi pilih naon wujubuhu wajibna iya wad'u wa yusanu jeng disunatkan naon wad'u rukbataini nenden kana dua tuurna awalan dina pangheulana muttafariqataini barina dicarangkan dua nana kodro sibrin dina kira-kira sejengkal summa kapaihi tului dua dampa leungeuna si musolli hadwa mankibaihi barina meneran kana dua tak-takna si musolli ropian barina anu diangkatkeun naon ulah naon atuh ziraaihi kana dua astana si musolli asta teh pigelangannya anil ardi tina bumi wana siron jeung renggangkeun asobiahu kana ramu-ramuna si musolli majmumatan barina anu dikumpulkeun lil kiblati kana madep ka kiblat summa jabhatihi tuluy tarangna si musolli wa anfihi jeung irungna si musolli ma'an barina bareng wa tapriku kodamaihi jeung nyarangkeun kana dua dampal sukuna si musolli kodorosi berin kalawan sakira-kira sajengkal wanas buhuma jeng nangtungken karena itu kodamai muwajihan barina anu dipadepken barina anu madepken asobi ahuma karena pirang-pirang ramona itu kodamai lil kiblati ka kiblat wa ibrozuhuma jeng sunat ngadohirken karena kodamai min zailihi tina tungtung sisi pakeanana si musolli wa yusanu jeung disunatkeun naon fathu ainaihi mukakeun dua panona musolli hala tasujudi dina tingkah sujud kama sapertikeun perkara kola anu parantos ngadawuhu kana itu emma saha ibnu abdi salami imam ibnu abdi salam wa aqara jeung netepkeun hu kana itu emma saha az-zarkasi imam zarkasi wa yukrahu jeung dimakruhkeun naon mukhalafatu tartibi nyulayaan kana ieu katartiban al-madzkuri anu dicaritakeun wa adamu wad'il anfi jeung henteu nenden kana irung wa qawlu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan sareng sunat maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan kalawan tilu kali subhana maha suci pangeran abdi rob maha suci pangeran abdi robbi duh pangeran abdi al a'la anu maha luhur wa bihamdihi sareng kalawan muji ka Allah salasan kalawan tilu kali sunat maca subhana ta fi sujudi dina sujud lil ittibai karena turut ka kangjeng nabi wa yazidu sareng nambahan saha manjalma maro anu parantos kaliwat ieu man mana maro teesina munparid sareng imam kaum mahsurinnya nadban kalawan sunat nambahan kana naon kana lafad Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wasaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi tabarakallahu ta'ala ahsanul khaliqin di urang mah ieu teh galib dipake bacaan sujud tilawahnya logatan nadban wa yazidu man maro nadban nambahan kana ieu dua Allahumma ya Allah laka ka Gusti sajadtu sujud abdi wa bika sareng ka Gusti amantu iman abdi wa laka sareng ka Gusti aslamtu pasrah abdi sajada wajhi sajada sujud naon wajhi awak abdi lilladzi ka Allah atawa kadzat khalaqa anu parantos ngadamel ieu ladzi hu kana itu wajhi
wasawara sareng ngarupakeun itu ladzihu kana itu wajhi wasaqqa sareng melah atawa ngaliangan itu ladzi samahu kana pangdengena itu wajhi wabasarahu wabasarahu jeung kana paningalina itu wajhi bihaulihi kalawan kawasana itu ladzi wa quwwatihi sareng kakuatan itu ladzi tabaraka maha berkah saha Allahu Gusti Allah Ta'ala bari maha luhur Allah ahsanul khaliqina anu pangalusna tina anu midamal kabeh.